Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para hukama ngakui nganasehatan masing dipika ingat bahwa ieu dunia teh darul amal, lemur pikeun amal. Lobakeun amal hade fastabiqul khairat. Ngan sakekeuna waktu jang kesempatan amal. Mun teu ngagunakeun hirup di dunia, kuloba amal bakal prihatin kaduhung hanyakal akhirna. Pikeun supaya teu pinangi jeung rasa hanyakal, rasa prihatin, maka masih ingat bahwa rek ngandalkeun umur numana, rek ngandalkeun waktu numana, lamun lain sajeroning hirup di dunia. Lemur jang pikeun loba bebekelan. Dawuh Rasul katirijad sing loba bebekelan, yang bekal engke di akhir di alam anu bako, alam anu langgeng. Perjalanan teh nu baris kasorang kacida panjangna. Ringan ukur sabat hirup di dunia. Hirup di dunia dibandingkan jeung hirup anu engke, sangat singkat sajorelat. Dunia mah ayat tungtungna, di akhirat mah moal ayat tungtungna. Itu adalah matulib tugas diri ti Allah, hak gaweun diri. Ku Allah diuji, darul imtihan, sampai di mana kekuatan mujahadatu nafsi. Rek gawe hade datang tupurun, ta itu diuji. Rupa-rupa ujian anu saling bergantian nu katarima ku hamba. Dibere rasa bunga eta ge ujian, nah bisa syukuran moal. Dibere pinangi jeung papait kapeuheur kasusah,
eta ge balik uji ti Allah, bakal bisa sabarna atawa henteu. Bakal lulus menghadapi ujian ti Allah atawa henteu. Lamun bae lulus bisa mujahadah merangan ka teu purun, ka sungkan, rek gawe hade. Atawa moal lulus menghadapina. Dibere ka bungah papait bisa sobar, bisa syukurna atawa henteu. Pikeun penentuan lulus jeung teuna. Kabeh manusia moal lepas tina menghadapi imtihan ti Allah. Nah, lamun bae bisa ngalaksanakeun hak diri, matulib tugas ti Allah ka diri, maka di mana balik karena alam langgeng, itulah madumin pertanggungjawaban Allah, hak Allah pikeun ngabalesna. Darul jaza. In kana khairon fa khairun, in kana saron fa sarun. Lamun bae bisa hade, maka bakal menang kehadean deui kanikmatan ti Allah. Man lamun amal goreng, in kana saron, maka di akhir nage bakal menang pasarun goreng deui ti Allah. Manusia ku Allah diberi daya ikhtiar. Manusia ku Allah diberi akal. Maka dihadapkan manusia teh selalu perang bitutama. Antara akal jeung nafsuna. Nafsu nu sok mawa nyeret kana kagorengan, kana saron. Nafsu amarah. La nafsu la amaratum bisu. Toknya nyeret. Mun bae nafsu nu meunang, akal nu eleh, maka akhirna zillah ti soledad. Mun akalna nu meunang, kuat mujahadah, nafsu nu eleh, akhirna bakal tepat dina siratal mustaqim. Nu akhirna bakal pinangih alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah mah teu kurang ngalungsurkeun hudan petunjukna. Ngahadirkeun pembawana rasul diaplus ku aulia, ku para ulama. Tinggal manusia anu pandai memilih,
tinggal manusia pandai berupaya. Himatul mar'i bihasabihi, harga manusia didinya kumaha nu boga diri. Nah, rek dijadikeun diri engkena aya dina ridho Allah, aya dina kanikmatan Allah, apakah engke aya dina bebendon Allah, naudzubillah, itu tergantung ngabogaan diri. Dunia lemur jang pikeun penentuan penempatan di akhir kemudian. Sing pandai membaca waktu anu nyampur nu datangna sakolepat, datangna sajorelat nyebrut, hikat indit tebalik deui, anu moal kosong tina mamawasirot tugas ti Allah, moal lepas waktu mah antara siratal mustaqim yang sirat goer mustaqim. Siratal mustaqim wajib sunat, sirat goer mustaqim adalah paharaman. Tinggal bisa ngabaca noong eta waktu, naha waktu dimana kabaca mawa siratal mustaqim, tinggal rikat di buburannya bisi tinggalin. Kabaca didinya ayah panyarek di Allah, gawat nyingcet bisi kasampeur. Itulah jalma anu rancinges berupaya jang pikeun menempatkan posisi di akhir kemudian supaya meunang nakabagjaan anu abadi, kanikmatan anu abadi, karidoan ti Allah anu abadi. Mudah-mudahan da urang malah haula wala quwata illa billah. Semoga daya upaya kekuatan iwati ngantos pitulung Allah. Mudah-mudahan Allah ngalungsuran pitulung ka urang sarerea, dibaparin kekuatan, dibaparin kuat mujahadahna pikeun ngalaksanakeun tugas tiang agung Allah Rabbul Alamin. Rupina pangjajab sakitu doakeun usadayana nu teu daramang, terutama keluarga pasantren, utami dina saat ieu pun adi Kyai Jaja Abdul Jabbar kaserang panyawat dirawat masih di ICU. Mudah-mudahan ku Allah sing didamangkeun, sing disehatkeun, sing dipanjangkeun usiana. Diberkati milik Quran Al-Fatihah.